Kadir Kepayung Agung I Lembur Ais Pengampih di Pakuan Pejabat di daerah Anusami Kurungan Kalintang Tipi Hormat Atur Kekantun para penonton Menjauh jenuh kuangan datang Negeri Suking Sepuh Anam Jalan Istri Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa mawala Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu Wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'd La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim Puji kali syukur eta tetep kagungan Allah Lalu kagungan sifat urang sifat kasih khususna ka urang sadaya umat nu paling dimulyakeun kumantenna Atuh ku kodrat sareng kirodat manten urang sadaya bisa ditakdirkeun riung mungkulung mainan pagu bokok karojok di baradongan sempat marupai yaksa yaitu di lapangan bola Ciwaringin Kampung Selang Desa Ciwaringin Kecamatan Masela Hapunten Sela Sabar Sela Desa Ciwaringin Kecamatan Lemah Abang Kabupaten Karawang Taya kajabi yaitu kual pukahnya nyata paguyuban pecinta seni tradisional kecamatan Lemah Abang nyata anu misi sepuhan ku pengersana Bapak Agus Ramla nyata kanca dinararaga hiburan rakyat gelar seni budaya nyatakan Dewi Menyapa tantosna dinungi iya kurang dikasihankan matanku Allah Boh nikmat iman, nikmat Islam, oke kesehatan lahir boh batin. Nyata biasa riung mumpulu dinararaga hiburan rakyat nyata pagelaran spesial di diwangi opat dalam diserangan ku bintang tamu nyata kohan. Tantosna, ye hiburan anu laki ku urang ditonton. Sinjatan barokat. Oke tu narokto. Saya nak singgi pasien kesehatan. Ku Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Supriyadi Semirawu para penonton saya. Segenap deui tatosna pagelaran beres di kawitan. Nangi ia hiburan. Serta cantik kawitan sabunga ilahana kan tenang iya ngalatungan nyata paguyuban pecinta seni tradisional kecamatan Lemah Abang nyata baris diayak kenal sambutan atau nama kenalisan khususnya di panitia hiburan kumargi segitu tansah ajeng-ajeng oke kakawi sekarang penonton tetap sabar kalian nonton hiburan atau nama pagelaran opat dalam Indonesia Mana itu kepengersan yang pernah tak celagara Atau Nabi Panik kehiburan Tan Syah Dajeng Ajeng Rombongan yang agung Terpilih kirangan Dina Sadar Rumah Ako Di emut-emut di Boh pilih Tak acan dikunci Oke kompor Mohon di emut-emut di Boh pilih Tak acan diparuman Malum kiwari serpisan musibah Yaitu musibah eta kurang kena dijagi Supados teu aya anu di terpikahan Oke tantosna muhun tak itu janten Kendaraan roda dua Oke muhun dititipkeun ka panitia atanapi ka Bapak Limas atanapi ka Bapak Keamanan Supados nonton pagelaran sawijining deukeut tantrem ayeuna tur tumanina dugi ka tutupna ieu acara Mudah-mudahan kedalisan di rombongan sing jantan manfaat kawas sadayana khusus para penonton anu jauh cunduk muangan datang tepi suping sepuh anu jalan istri sakali di singiatna nyata dina perkawis keamanan bumina sewang-sewangan oge kendaraan rupina stotus-stotus te ayat di semutan mungkantun kurungna hiburan mangga kurang sami-sami sakseni iya pagelaran sawangi jemput nangi satacan kurung mabung prak makalangan hayu Urang sami-sami penekung ka rumah agung
ngalangkungan wujud lagu bari mampri wiri kagusti kumang rupi hariring nerendak rumah kawasa kumang rupa haga dina lagu rotin panggung kidung naik kembang gaduh diserangan kopat pasinden dina wajie anu kahiji makna alak atu anu di tengah guru napasinden Jawa Barat mama ucu hayat. Lanjut anu kedua di paling kece, ieu asisten ibu ratu. Sanesih heuh nanging kakasina ibu Lilis Jinawi. Anu katilu, muhun anu calikna di tengah, si gelis rancunit, si mungil, saha téh Mang Nol, kakasihna Neng Wiwit, alias si pijit ngajerit. Oke anu panuntun. Anu kali serat culit, anu masih kena carik di Universitas ISPI. Kakasihna nyaeta Neng Anisa Agustiani, alias si penyedap rasa. Oke, tekatun dirah-rah di kota Karawang, matos di diri dui, nyaeta si juara asa Jawa Barat. Halo, kakasihna A. Widi Rosida Sunaya. Bro. Oke, tekatun makno. Diserang ketua kenan anu kaset anu ganteng anu sok aya dina film si Rambo jam 3 subuh kakasina Chef Haji Iki Boleh. Oke teu katung dipiring ku gamelan Sapta Pangrungu. Wilujeng ngadangukeun dina lagu. Hidung naik kembang gaduh. Wilujeng ada buku.
Salamat tetap salamat.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para mitra sedaya, niti wajib di pagdalan. Luka hiji kakasihna, Ki Wawan Dede Amu Sutaria. Unggul Pauna Putra, lajeng luka dua, Dadan Sunandar Sutaria. Putra Griharja Tilu di Jelekong, Bandung. Luka tilu, Yudhistira Manunggal Dangyan Kahuripan Putra Pengersana Pak Haji Dedi Mulyadi Yesus. Luka opat putra daerah kakasihku Ki Apep Budaya Giri Komara Karawang. Dinungi opat dalam baris sebenar cerita apabila laku anu judulnya Bayu Suta Pawana. Sakali di lalakona Bayu Suta Pawana. Oke tekan itu dinungi diserangan kulitantang Eta Cep Oha yang biasa ditonton di tipi-tipi kurang sadaya. Kacang tersadaya, mudah-mudah ia cerita berparatus diliukan serang kehidupan wanci iwari. Ayah guna tur manfaat dengan ibadana kehidupan tur kahuripan kurang sadayana di alam karamian untuk logika alam kalamian. Maka kurang sami-sami saksen ia kapari gelar tur kematekan ke dalam Gue di Merdeka Kalapa, Bayu Suta Pawana. Kunjung nonton, logika tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We'll be right back.
I'm gonna go get some more.
Thank you.
sesorotin gantinan pamutusi cinarita
Yeah.
sasangkah kumpian Mugia katampi kalian kabingahan anak
Prabu Hitam pipa mansa kuning ujar pangestu sampean kudua pandangan kiwa kalawan tengen simpen ulmati putih mestahaka tua nuhun anak Prabu nuhun atu kali pertama Cobi tina naon rupiah kalapatan muga ageng sewu cukup lumur jemara pun tenaan kateda anak Prabu dina perkawis kalapatan sanaos ti kaula kita ya beda anak paman leres kurang saling malu mepilih ayak kalapatan ti kaula kisari uki sarina aku cukup lumur maha pun terwet hih sami-sami kasep sami-sami lorama atuh iya kasepuhan dua kasepuhan parantos rawuh di dieu pangarsa resibis pangunten ka pengkeran oge teh kantun ka kakantua ka payung legada punten ka pengkeran kasepuhan resibis bapada parantos rawuh ka payung leyang carik ka payung sareng bayang panjang Suyudana incuir buah hati kembang soca mustika pula di pemenangan ide pula iya kumahadama balis tuh kaulan ulian syukur syukur diparakan saat daramang saya wah iya Bejana bade langsung kagaru cina cidia teh. Bade renang salam kumbojo. Iya, syukur, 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 syukur. Apa yun paman drona paman simulu kuai abung di lemburna. Apa yun kakak tua. Nuhun ka anger jaka pitana anger sinuhun anger gan dari suta anger dastarata putra anger dipayuna pindah dan pembagi di salira anginda menama kalayan dipilis buku lemah oke ka kiani tiplasa menyar damang salira ayah hibar sepuh kakak tua ya dihebar kumaha sawal rena damang salira dan kapang gerak kancing rawas naik suara rupi nama rada tepi rupi nama ayo natanya sungguh rada jorobokan aja mau sungguh rada jorobokan malum gebok nalgati saya malah lajeng oke boten kantung kakasepuhan maharesi di talakana hapun tenabai ini si maki rupi tersawius nama murna jing-jing tipa kapindan aturan anak kabantun tipa dusunan hapun tenaba ayo rupinan maklum ciri syabungi cara sanesa jawa dah tutung birima nohon nohon malah lajak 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 luhun paman drona paman luhun paman dina prakawis kalapatan sanaos ti kaula kisaring malume mangi panurang ti sadayana ge manusa anu tuluy kakeunaan ku wasaran gingsir
makin padurang cepener wae sanes malaikat salah bae lain setan saling malumpah. Atuh salajengna ieu teh pilih nyangkolong ting kana waktos akhir oge anak Prabu Dulur dua kasepuhan parantos rawu salina pilih pada ngadugikeun naon pahala pamaksa dan anu priyogi didugikeun dina dinten ayeuna mangga gerawat sabalaka ulah aya abdingding kelir genang siloka grapana sacara basna mangga dua. Paman Sang Kuning Paman Eyang Resi Paman Drona Paman siapa kabis kaulah tinggalan sorol kin melami tetepan ayo nanti siapa tepulah mumpah buruk jomok riung mumpulung dinayi watus atukah dua perkabis kaulah teh nah jangan ngepelkan para sesepuh tegiran telah mengaluhunkan karena sadaya jasa anu para terus disurahkan karena gara astina ikau rakyat beratuhun bulat pulang tanpa kenana mencukup puluhun baik karena jasa sadaya dan para sesepuh negara. Wah itu keningan kesepuhan pengintan nuka hijit yang pasrahkan penghargaan pengajian usaha tengah-tengah tanpa kasalira kuatan selaku sesepuh di negara Indonesia anparantos ngabimbing sadayan aparatur negara tiawit akhir Prabu Dugi kasadana proton negara teh dibimbing usalira akhir jadi hijit kewajiban kaulah salaku pajabat negara astina jeung sesepuh negara astina. Leras. Rupina eta mah paratos ngawiskeun kabodohan pun mah rupina teh teh. Leras. Mati dinten jawab rek saha rek ngajaga karuksa ka negara astina lintang ti urang-urang sadayana. Satuju tatantu. Naon matina dari deundeung kedah hoyong-hoyong leungeun pantai antai tangan atuh meureunan. Sayunan mah oge nya geus kolot keur ngajeurkeun nagara astina pikeun maju mah. Saya sehat kalayak dipoyogikeun ku nagara bangsa mangga mangga tong mati juara kakeh nyawa adikeun asal mateng ke nagara astina mangga mangga. Tumeni akhir. Luhun Paman Drona, luhun Eyang Resi, luhun. Atuh salajengna ya Paman Sang Kuning Paman Drona anu mabih di hatulanan leungih dina tanah ayeuna tayar liar kaula teh bade ngeningakeun kabingungan teu mangih tungtung susah panah taya sudahanna. Balik wanua sasuhung pacar teu sepi jemping pamakal asa lokewat asa jauh dina sifat kagembiraan. Siang tega karena barang nahar, dipenting tega karena mondok. Es kuning ungun ngaluh kaulah teh kawas kuning ungkap kenang. Ngeunaan ieu kajadian-kajadian anu nimpa di astina paman. Kajadian ieu nagara astina hareng-hareng kudedengean goncang pake utuh leungit masalah ieu pecemul itu leungit masalah itu pecemul ieu marak di sakabeh unsur lawan datang nembungkeun rasa kaprihatinan aleut-aleutan darah remo kawan tua pajarkeun teh turunkeun si durudana turunkeun si durudana bari surah apa-apa. Bangir tenir jayana di sisi lain sajabah di kesalahan ieu kajadian negara ieu teh ngeunaan bencana-bencana anu nimpa di negara astina paman
priyogi uninga panginten sanaya nage nyaksi yen ieu bencana-bencana alam menimpa kana artina luar biasa tidak dinten kejadian anu parantos kalangkung kejadian tsunami nimpa kana artina banjir bandang longsor angin puting beliung ngahakan korban jiwa korban harta malah harga diri ayeuna teh geus naek deui pamana kumaha ieu awewek teh 80 juta ayeuna teh mugi kitu ngene ayeuna merek Prabu manapa kana harga anu kitu hari waktu kabuli dan dia mah ngarewong wae kangge dilurah bangga-bangga kalau anu kasuhun hampura anu ditedak meninggal di ka pabrik ieu mah sapu cobi ulah nyaeta maksana Anger Prabu teh nguningakeun ngeunaan kajadian anu tumiba di nagara Astina kiwari areng heung ku dedengean nya ge leres tuman pajejeut ku dedeuleuan bancang patewuh kejadian beleduk di belah kidur teu acan rampung datang di belah wetan di belah wetan teu acan rengsek jeleger di belah kaler kon kitu deui kulon jeung wetan naluturkeun katurun katutuh ieu nagara Astina ieu mah Manawi aya bongbolongan teu sepuh ngeunaan kumaha jalan kaluarna sangkan ieu nagara Astina waluya sabihara sabihari anu dituju nyata nagara anu subur makmur gemah ripah loh cinawi aman santosa kerta jeung laharja nagara madani mardotilah kahonta nedak pamandangna ngeunaan kajadian ayeuna sepuh naon kitu menjadi pasalalanana bencana di mana-mana teh eta obah leres pisan banget mana sepuh bili disuhunkeun ka mandang di kasepuhan Eyang Resi Paman Drona Paman Parak janakeun ta Paharsi kita kana kumaha kumaha anjeun salah ku pamimpin kudu tahan banti tahan banti sabab hiji pamimpin sajati kudu heula ngalewatan hese cape susah payah pait getir larang cing balansa inurama anu kadua anjeun kudu atuh di mana aya rahayat anu nepikeun aspirasi anu nepikeun keprihatinanana cing cirining eta rahaya teh ngarojat aspirasi ciri anu katilu boa ieu pipit hurujit pancang pakemu di nagara teh nyaeta ti urang-urang keneh salah ku pajabat nagara balik deui ka diri urang anu ngajalakeun roda pamarentahan meureun aya kahayang rakyat anu teu kajumpul si eang panenaros nalika hideup bade maceung nyaeta dilantik janten raja nagara Astina naon bawaan hidup dina hate oyong beunghar oyong nyenangkeun dulur-dulur na dulur kawula supaya teu lara jeung sangsara cina pamimpin teh geus salah ya kasaksi kueang nalika baheula nyeta hidup dilantik janten pemain agung nagara susumar ka rakyat aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah tapi tinggal geus diuk dina posisi kerajaan kadada poho ka rakyat tamami ka rakyat condong-dong tinggal ingat kadada poho
pribadi namun tingkeun pribadi. Temani rekan anak yatna si inget viudana maneh jadi raja teh nyata gara-gara dipilih ku rakyat lain gara-gara dipilih ku cucu. Ilur namal pawa ayur dulur namuna ayur dulur narak nahar namuna ayur dulur nasaya namuna tapi rakyat tinggalin kesempatan harga harta pangan narak reku mahal jatuh kesejahteraan rakyat tapi nahar-nahar marah hal di luar kue warung tetangga bangku tetangga lagi begitu kepikiranan masalah ini dinas soal keadilan dinas soal hukum negara dia akan orang hukum yang bisa utang-utang dia anu wali motor ditegelan tapi kalau anu wali isunan ditegelan tapi karena sakit tapi anu wali di tempat kerana mengena pajaran anak hal kaya asenya TV pajaran anak hal bisa kepalih jen pemajikan nomor 2 iya hukum di negara uratus awam-awam tadi. Bencana-bencana di waktu ini tersebut bencana letih nanti. Bencana letih tapi yang kedeta bencana akhlak. Iya. Anu akibat ke negara di waktu ini lebih kerusak neta gara-gara bencana akhlak. Mata kini pemimpin akhlaknya kudu jadi tauladan bikin rahaya-rahaya. Iya tak bencana Allah. Wapati-pati pangeran urungkeun acara ke hiji negara lamun jelemana barali. Tarukeun siudara. Didora mulia mantap dibelah dia tak. Gerak kapakur diri deketkeun diri ka Gusti. Sisa jelma apal ke diri naftar tu apal ke Gustina man arafa robahu fakot arafa nafsahu man arafa nafsahu fakot arafa robahu alamun maneh ayat apal ke Gustina jorwan hela maneh apal ke diri pribadi alamun maneh nes apal ke diri pribadi maneh bakal meyakinkan ya Gusti ngancik dina diri maneh pribadi. Tungun kana kabar dan salajuna kumaha ieu teh maksana kana di kumaha keun ieu kajadian-kajadian ieu yang akeun durna sok kedinya kapain kedinya cekap sakitu cekap panginten sepuh cekap ayeuna atos diteraskeun pintu we durna di kumaha jangan saletik saling ramah anak pejabat dan tetap bapak nama gede wah merasa kentu boga beas kima hiji etak kaduana mual apa kumaha marapan anak jeung pamajikan can apa dan budak ieu mah can kawin. Ta, ieu lalaki mah geus rene kawin. Hayu mah tempuri kawin ka pamihnya dunge acara. Sae sepuh sae. Nanging sanes bade ngabela anak Prabu. Nanging sakumaha anu parantos dinugikeun ku salira, punten paralungkeun ka suhun, hampura anu ditedak kuning galih ka pamrih.
anu mae dugikeun teh sacara teu langsung salira ngadedekeun anger Prabu. Naon maksana kiai? Sacara teu langsung ieu teh ngadedekeun anger Prabu, salarasna mah kirang kumaha ayeuna anger Prabu dina leuyeuk dayeuh olah nagara ngurus ieu nagara astina teh lain gawe genteng ente. Nu dipimpin lain hiji lain dua tapi jutaan jelema jadi panginten dina pasualan ngeunaan 400 didugikeun ku kasepuhan teh ieu teh nyinggung kana perasaan anak-anak Prabu nya ge. Leres, abah leres pisan. Ulah barasa kasinggung bae. Kuduna mah pamalik pikir aya hak kaula satu kolot mah patahan anak. Sagala panandeuhan rakyat teh sanes gawe enteng-enteng panginten ka alaman kusalira. Kapungkur panginten salira. 400 bolongkotan, 400 pangalaman dina mangsa leuyeuk dayeuh olah nagara urus hamba-hamba rakyat teh sanes gawe anu enteng-enteng. Ya. Salira teh legok dapat genteng kadeh panginten. Salarasna anu disungkeun teh solusi sanes nyalakeun anak Prabu. Kamananna ieu kajadian bencana anu kieu teh nyaeta naon ieu teh paslalanna atawa pikamananna salira ngeunaan ieu kajadian sanes punten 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 nya kakangkuah punten. Mangga anak jadi mangga. Nyaeta sanes bade ngabela anak Prabu tapi kumaha kamananna salira jalan kaluarna supaya di negara aman deui. Ah, jalan keluar napaka dina hati lamun hatena kotor mulai jalan keluar lamun akhlakna goreng mulai jalan keluar hiji pamimpin dituntut pikeun akhlakna alus. Ah, bari dikeneun urang pribadi anu tadi disebutkeun catet sakuni beda duit gede alus mun Paratos gitu. Terus cukup saya Pak kumaha anak Prabu? Aya solusi ngeunaan ieu kajadian. Nyuhunkeun kamanan ti pamadrona pawar, cik ieu teh sepuh ieu. Mangga bilih aya pamanan anu sanes ngeunaan ieu kajadian. Mati ieu teh sanes antepeun. Sanes ayeuna saling nyalakeun, sanes ayeuna saling dedeukeun, tapi ayeuna kumaha milarian jalan kaluarna supaya ieu saena herang lautna beunah. Kumaha ieu kasepuhan? Ti jajar sok kalimat mana ieu? Teu waratun teuing teu kumaha waratun teuing ieu pae mun sepuh pae mun sadayana mana-mana. Ih, teu sawios, teu sawios. Sok kasempetan gede ieu teh pikeun nepikeun aspirasi sok tepi ke ayo gitu cara nyemangat teh deh punten punten sakal deka angin sinumun angin jaka pitana angin daskara teputra pika jadi malihan ka kasepuan di maharasi kakana sok bala sanes pada ngalalang kuman ya punten sakal deka tewat tur melutur gunung parias ngeraja keralas pun mangsa sakal tidak dapat ayunan. Saya ngirim jabung tumalapung sereng kabolosan ya. Leres kakak gua. Rupi naki yo ieu teh maharasi. Rada ninga ka desa teh maharasi. Ari kaula mah teu kedah ninga. Rupi naki yo ieu teh, rupi naki. Dalam nage, ngaran-ngaran pamanakan jelema, atuh tiap jelema, ngeunaan hiji pamanakan. Tiap sirah, hiji pamanakan, lima sirah, lima pamanakan. Leres, kakak gue. Buak-buak sarua hideung, tapi ada kahaja mah sok rajeung beda-beda. Benten, ben. Tak urang cokot, namun teu ada mantina jurus, jurus timbangan. Kumaha jurus timbangan? Lamun musuh nyerang ka dieu dan takis, tiba-tiba lep tak nyangka depan pamanung oke
rutina gitu heula ibarat aya rombongan seserahan seserahan teh tebingun di dieu mah seserahan teh ka Cibuaya dengklok ka itu tebih ka Cibuaya Cibuaya caritana teu nyimpang heula ka CR kitu ulah sok di CR kitu merah lainnya non sok ada ayam mah eta geus jeung mang non eta teh ibarat jamaah nu ngaleukeun teuing na manehna kimat-kimat katang pinat ibarat selap latitik selap batu latitik sireup ngantak tebih eta seserahan teh pas dugi ka eta tempat seserahan deur we aya anu dawah anu nampi nampinan lateuing diselahan ku dakwah najar dakwahna hate eta rombongan seserahan teh moal nyerep kana atina naon sababna sabab beuteungna lapar kosong beuteungna jeung dibadang kana ieu eta anu ceramah dia pikiran lincah we kana sate jeung soto hartosna kurang tangeuy heula tangeuy heula kumaha saena mun ceuk basa kolot heula caina heran beunang laut laut beunang sambil menyelam minum bir minum air kakak gua beureuwa jadi kurang kurang tangeuy heula sagala rupa pasapalan oge kadang aya solusi solusi teh jalan kaluar kada anu konkret kada anu nyata kada anu signifikan dupi mah resi unik ka signifikan nya naon teh signifikan teh iya beres ready ieu panitia anak gunung mah da hese teh rumah ulah gampang mancing eta jajan kitu da rupina laras cik kumaha katakan tua jalan kaluar kieu ieu teh ya sabenerna aing kamanan teu mati mang teh dina waktos samingon kamari penakian hiji sobat hiji sobat si baik, ayah rasa kolot jadi ayah
aneh salira ulah bakal baper atuh salira neuteuh beureum jelema pangkolot-kolotna sadunya sadunya ari salira mah atuh saastina amalna geuk ka dipanggung saha pangkolotna mah ayeuna anu pangkolotna mah Mang Yanto Mang Yanto nya bisa nalika mah sakujur nonoman ge ajeuna mah paratos nya ajeuna mah tos dagang suhu jadi numutkan ya sobat anu memang bisa dipercaya ngeunaan anu para bojampelan babakehna teh daya lihat anu pangkolotna di dunya malah bejana bejana teh daratan masih kene budahan laut masih kene batu masih kene bie eta jelema geus kumelengan di alam dunya saha teh teh kakang tua eueuh dua eueuh tilu anu jalma pangkolotna salam dunya inisialna teh mimitina es tungtungna er mimitina es tungtungna er eta bibit mamut tebih teuing tebih mimitina es tungtungna er sanes mah bocanas ade batak mah yes Wanya ngaranan pakrota sadunya beungeut teh basa wae teu. Saha mimitina astungtungna er. Saha doni. Teu aya dua teh aya tilu ngagoreng. Teu memang ari teh ditungguan bisa tunggu-tunggu bae kalau boga panak sama ka eta di dagoan saha. Anu ngaranan pakrota sadunya eueuh deui ngagoreng lintang di si Semar Batran aya di eta paungan Pandawa anu aya di nagara desa tu mereka sekenal korowong eta pisan si Semar pecit bawa eta uterna bawa eta sirahna kuburkan di alun-alun nagara dan wane ia wabah penyakit bakal hilang sapada solusi ta ieu kan disebut solusi sanes ngadeukeun batu solusi ora teu satuju kaula tineta solusi kumaha teh satuju kaula tineta solusi teu asup kana logika jangan sareng teh sapu teu sapu kana mamanaha kaula naon maksudna upami teu sapu nyuhunkeun pangaranan teu bisa lila masihan bonggolongan naon sapu ngumpulan perkara ieu cing caeta cobi ai kitu dua orang eta mangga kuan ngarampaseuna teh mah dipanaskeun atuh kuani nyalakeun teh kudu wani menerakeun teu payu saya diresi teu gini ngaya di dunia anjeun nyarita model kitu naon maksud anjeun kudu ngaruak utek sumar teu asup kana logika rek ngahajakeun cia kepunten parasipun we jawab benar we jawab eta teh lain kalah we solusi anu otentik Ariful mamah bisa kadar ngadugikeun ka mana ditampi nya nuhun teu nya sawios. Punten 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 paraluna nu kasuhun dua kasepuhan anu dipihormat ku simkuring margi di ieu astina teh aya kaputusan anu teu tiasa diganggu gugat teh. Nya eta kaputusan ti maharaja anu kedah ku urang di subadanan anu kedah ku urang di turut sangalupana nya eta kaputusan raja. Hak prerogatif raja ayeuna mah urang karoskeun ka Anger Prabu. Saya kitu rupina mah Anger Prabu. Mana anu kaage ku Anger Prabu urang jalankeun daripada urang ayeuna pacecokan ngeunaan itu bener ge salah kaitukna moal aya munyet hideungna. Aye mah apan dina ngaran astina teh anu aya. Hak prerogatif kana nentukeun hiji kaputusan teh nyaeta raja. Mangga ayeuna Anger Prabu kumaha kaputusanana? Nah ieu teh bade anu disebutkeun tadi ku Eyang Bisma atanapi kasepuhan ti Talakana atanapi kakang tua nyaeta Resi Dona. Mangga Anger Prabu. Nuhun Abarsan kuning yang masih oke pamadrona kadua kamadan
Iyang masih sarupa bantrona kalintang kahartos na kukawula nangi hapuhul ten ya sare kutong jantung penuh salah satu jantung duka sakat ditong jantung ijin tengating penggali terus kemamanahan sare sebari nyata genapi kada kemandangkan cie yang nangi aduka cuni kupikir kahontra kuaka lintang tika malam paman bruna nyata bani nilalungan kutek jaman lupang kolotnya obat saya nak kemandang bisa pihak kekulangan saya diatir ada dua penjilat untuk apa ini itu kidul kamulah selaku sesamu di daerah suyudana apun kenia anjir bakal mengambil bencana lebih gede dia cepat tetap memangkat kemudian waktu ini salira ingat parantos jadi raja luar biasa berat pengar cek paribasana buruk di juru buruk di panto ngalayah di tengah imah kuncin leut tobanwe ayo nama dia dihina buruk itu maka kali itu salira gila lama kebar ayo nama kita pelit aja terbuka pulsa gak balik ke butuh bias gak balik ke aman drone pemar ya banyak dilaksanakan dan sakumar dari disaurkan kusalira ini negara teh kurang landungan kutu jaman upam kolotna namun kena diperyokikan warakan disayoki ketilah kehana nah itu kata tua pengintan saya mana ayo nama salira mangul utusan ratu ngeman amanat raja yang kita kanggo jadi kukuhu dinamang satnya nak etak Semar Badranaya kamu tuma dia dengan aslinya semua para kaca ulang sepuh proyek gede tenang kebagian isukan dekat kuningan kebagian tenang cukup rupina sedangkan buat dia balap kurawa kuang lagi sadaya nama dari sana kuang kopi mana saya anak malam banyak dibantu banyak pemandun banyak pemar saya kepinangnya nyongkan pidongan resto di salira dia lupa resto mungkin hasil jadi saya anak di kantong ini kepinang dah siapa mungkin luar siapa saja di depan lagi kaulah kasalira atur nuhun pamah sarang mangat wilujeng balang
Oh,
sawu semua. Ya terima semua nama jumpa bapak je. Sorry bro, demi anu dah sugar tiap beriungan anjing demi anu. Bapak pelaut sih, bapak pelaut. Ayo mabok lain ku minuman keras aja. Kulon, uyuk ciki isine pah. Kuring si ciki isine dia. Hirup lupan bagja-bagjana di dunia lintang air demi Allah. Bagja kumaha ini? Mualaya dunia hokan bobogaan sinen air. Bobogaan sinen di tahun, apa itu? Ah, dengar tihnya mah. Bih, aku udah jelas itu. Lain-lain-lain guys, kempo barang aja. Kempo barang? Ada yang ikut kihna. Ya, tak sinen lupa ujungnya. Oh, dilengkir dikihna. Aku galon. Oh, gitu di sana? Ya, tapi mana gitu guys hancur. Kawin tak pernah kerana. Wow, perawan jeng perawan demi Allah. OMG, burukan gendek rumah. Apa perawan? Apa demi apa tak iya? Kau baca kunci naik macam ayam di air bahasnya. Naon rasa? Mun maneh bobogohan, ulah dibawa ke tempat dahar. Ulah dia di mana lagi? Kenwaran bobogohan lah romantis dibawa ke tempat dahar. Ulah. Nah, pakai ulah. Dahar peak, duit peak gede, KAWW, katipu, ngaku-ngaku gadis, padahal para bola, marawan, bolong, dihelak. Aing, nah, pengalaman dia mendoa kaboko, bawa ke kolam renang. Ke kolam renang? Ke kolam renang. Tului kumanek tarajangan. Kekis dimulikin, dijemurkan ke kolam renang, di tengah, ayah nama berakbar. Nah, dengar, bawa dia. Ini resep. Cik, cik,
anamu sokta sasarnya lampa nafsu mata kadukung badan anuka tempuhna. Thank you.
Ayah anut kakantumnya tak karena
Panayagan ay panayagan. Pamongan maksudnya namanya jauh-jauh itu yang itu. Pamongan amarta ngaran Semar kudu dipencit dicokot sirahna dicokot butengna digrebkeun dikumur di alun-alun nagara kitu. Paman sekenap konang bingung ya. Ulah kagok-kagok kagok paman. Marah. Pemirosan kaula anu bodo eta pisau ka hartos kontak anu jentre. Mangin dipikir bagi kapiti di papai dirasa-rasa eta kamandan teh nganu hartos teh nganu ukuran sarua. Eta teh nya. Paling ada tuh di nagara urang teh meus-meus aya kajadian meus-meus aya bencana. Meus-meus ieu nagara teh ilang dibawa pamimpin ilang dagian. Dapat hitam di negara teh kalau kita budaya, ay budaya diurang, mimpin amin ngalah mentak mete talacini cakaparan nyung silangi mapai bukti nyung suruh kalungan mapai wahangan lelis jejer lihat tali kadu tuh nanti kena malah pahenda saudara agama kata mau tuh kobra mau tuh beh dia memeh mau memeh kudunya hok memeh bisa memeh mau kudu maju apa ya beh dia masih jasa ngajeng kape pake to beh dia nadeh mana kaderiman turun cincara kaderi pribadi beh dia nadeh saat saat kurang ada mau tindakan kena dipikir lah ngayi tindakan teh mundur kena terapi ngaruh iya sakila-kila yang tindakan teh nguntungkan tapi daya pindahkan begitu yuk kurang babarnya kalau lagi jambung itu malah pun jadi tanggung jawab demi yang kamu cua dengan hati naik tapi dalam pikir ayah dan untuk kira musibah wabah penyakit syarat bencana-bencana ini penyakit tapi sakila-kila yuk tindakan teh nguntungkan tapi ayah lihat menunjukkan, oh mati tetap menjalankan kita bakal nuntun Raja Bisunan bakal jadi malah petaka karena itu nanti makan negara cager kalah kaya jadi ributan tapi di dalam hati kapan parantos dipikir dikulak balik di papan di rasa-rasa naon deui atuh keur bisa ngukulan ieu perkara malahan eta sobat mang pisan nu ngaran nya eta Durgapati eta teh jelema lain sawalih jeung eta teh geus jelas kaputusan raja mau bisa ngubah deui ye Semar kurang teu wajana titik eta tobat paman sanaos ieu nyata beja di jaman luhur panamu jaman panggap bisa juga pangarti nanging murah teh pangsal nanti seku kena dia buat anu lakung paus asal tapi tanya kalangin hiji kemajuan negara kena ditumaran ku jiwa manusia daya hadil mawakan kena mayakan manusia lu biasa hak mayakan jelma tetap kegabungan kurang nyata Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya amin. Tapi kalau misalnya persyaratan karena cenah jin beja iya iya lah gara kalau itu marah nah pada itu marah nah yakin sarang sekna iya nah masyarakat tidak akan Semar iya lah gara itu tidak bakal bebas di penyakit jelas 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 gimana aduh kita salah lu enak nih aduh dipencetan juga. Ngansak segede dia Raja Jawa Barat jika narik kahulat karena duduk nanggup pihak pamak sadar sini bisa dikir si untuk ya ulah sekali-kali ngehalangan karena jalan naya jalan apa? Bapak dengar aja jalan dan jalan oh segede jalan jika kerintik coba iya aja jaya mengapa maksudnya sila gitu ha? Mereka halangan karena yang bapak sudah oh sana semata ngalangan kau lah iya kamu kan cobi
ieu kaputusan teh geus jadi parentah raja. Setiap parentah raja jadi undang-undang. Setiap undang-undang lamun tidak dilaksanakeun berarti ajeun bakal kena hukuman ku raja. Eta bisa teh. Mungkin emang kamadak sosial ausir pijir naik di raja. Esang kira-kira sama udah dibuat aja pertama mah. Nyata sangsara rakyat bakal jadi korban itu kejadian. Ya ulah-ulah raja karena ulah nyata. Kurang munas. Kalau kuat raja itu munas syabah. Ada kurang kehati hijijal. Nyata hijina dalam bisa. Waras sangsara bihara-bihara itu. Berarti mana kita bahas karena ini malah banyak bener akan beribadah ajak air mohon setiap-tiap dalam anak pengaguh karena ajak air berarti air maka bila siang lempang jadi anak kusir ayina aja di pika hormat kusalnya kolot estok budak erat dengen-dengen mika dedel sasat hidup jadi pejabat di negara astina nyata gara-gara rancang air kari-kari paha kena timbal rancang air kepret kuai siap lainnya kan lo mendukung goblok iya salah setengah dukung kan kita gak dukung ya ulahnya korban di antara kita anu korban lain antara kita tapi antara dia ya tadi kemarin anu korban lain di negara lain jadi maka besok kita namanya ayo puncer mau meres beres sanes mereka hulat paman cekal lagi pantai kurang nyari solusi anu saya supaya cai malah cai nabuna laut naherang batu untung laut naherang kumaha teteh panjalan teteh ini cai naherang laut biasa buat dari usia so laut ini laut naherang laut nabulem usia itu nutuka itu nabokwa itu nabokwa demi Allah jadi aing mabok kontrol anjing. Aing ngahadang karena pembicaraan RT jeung juragan. Tenang, da aing hate mah teu satu teu jadi mun aing cicing teh sia macam-macam dikit tuh ku andep. Ditu tuh. Teu sia anjing geus sehat ya aing mah ku polisi teu sia. Teu sia tangan teu sia. Teu sia. Tah mun ku tukang kredit ti leutik kalau ka aing. Siapa dah utang ke dua dia? Mista maja utama, mista sekali, maja dua kali, mana urunnya malam lain? Utama, utama tiga kali. Berarti, ayo empat kali, utama plus. Sama setengah. Kio ini, ayo nama tuan nyawa ini nakal. Satu dua tangan tangan kalau kapil, tu satu tu menung hati aduh harapan yang dia kuat dia mampu lepas kami. Sampai ke satu tu. Satu juga kamar temen jalan ini macam lagi ya parah kita gede-gede I'm sorry.
terus pamannya bari dibubuh mah bari teh tasroh setiap-tiap kaula kana panjenengan raja ing ati musuh satu kabinan tegal kaula tegal ati tegal Pada ngelain, tis. Rai-rai pada ngelain,
tukuh kadia ketuk kadia kusuraku kududuku pengabaran gelap sadunya simaing simamau aing kasimaku mau simaing simamaneh maneh kasimaku aing jadi aing simamau tebingung pasirin simamau modern ya bos. Assalamualaikum.
geuning eta da di patigarna mah teu jadi henteu-henteu oge. Pasaki pamati jemar panaluhung panamu atuh. Larasku. Hese pisan eta kurawa miune laleun. Nah, teteh teuweuh leuwih lintang ti kurek menta tulung ieu kisaran. Rek dipentes gawena ieu nu ngaran Ki Sobat. Ngan pedahanan Ki Sobat teh apan ieu mah? Bangsa na bangsa jin. Jadi di odana ge nya kudu make cara susuuh jeung sajaba. Lajeng wae sidron. Kerap sida kerap sida kutunggal mati di babahan satu dia satu satu riko pak dia aku memanahan sir budi cipta kawan rasa dia bu tenang singkang bu tenang sakit lingkang bu tenu capingkang bu tenu capat tenrawa singkang bu tenrawa sakit kurang lingkang bu tendang wakil ngadu usah pisang tepatuh kalawan di malam kumrapi-napik keluar tina warga na pranyata getiak duka pati kawar sering pak sonan nira menyo kamu khususna ka nagara Askina kasih nuhun Prabu Budi Udara anu memang keur nyangking ka karawat ti kabaheula moal keur keur milik kura pribadi suri wae aya mana-mana. Bunga wae. Ngambara wae ka mamana teh haleuan. Karena wae kudu ngomongna ya ka. Kia geutegetna. Ki Sobat. Paman guru. Itu di belah itu aya jalma nu ngaran Dipatingarna. Belah mana, Wan? Berarti itu tuh. Keur ngabada gatingan.
Da mungkin geus bisa mikir langit kareka jaga teh anu naluhur geus usir para kudawa kabeh. Kadadi kumahakeun ieu jalma. Wani kira-kira na ka dipartikanna atawa teu? Iya. Amun dipartikanna jelema anu sakeutuh jeung baju. Naon hartina ulah tibatan tibatan menurutku si dipartikan. Mana kumaha sayangna si dipartikan jadi bisa menjelangin kareka jagat tapi kukula maka dibekah maka dibekah kita keluar dulu pun tempama siap makan kalau dibekah kesemunyum lanjut. Iya jentian dulu galak mata. Rapi sih terakhir sih nukut tuh mata ini bawaan satu. Satu lah unik opat. Iya menangan si budi cipta kalap rasa. Nggak gunakan sadaya na. Awal anu ayo di baruga. Nah di nabang di rumah kawasan tukar bunga. Tuleh nganter tuleh ngeja pasak kuruk kalumat. Rek niat hade, rek niat goreng asa tanggung jawab dirina pribadi ka Gusti. Lir malam tuh meraping aping kaluar tidak malu karena angin barat kaliwa. Lajeng sarang Durgalapati badan terminaan ia kajadian hati Durgalapati kairing resi Durna maksat pada lepangan Semar Badranaya pada di alat nyawa na utuh na di alat kanggo tumbang nagara Astina. Durgalapati kairing sedanten kuah dia balakan ke mahangkut putar hangkut putar sikap tamsir gara binitan rasa penalimpung margian ditujunya tanagara amarta lain ngan saukur kampung dakareh kemana saukur tanagara amarta tantosnya lain gawe enteng-enteng lain gawe meneh dahar bikin nyawanya wasmar Badranaya kuryuh bikin kekuatan luar biasa. Urang teundeun dihandeuleun hieum geusan sampeureun. Urang teu dihajual siang geusan aleun perantinya petingalkeun teu bakal kasampur deui. Hacarios di kampung anu nyingkur sisi gunung katelah kampung Tumaritis desa Kenal Kurung pamanyekanana hiji sepuh. Kuparantos kasipuh kupangawaru kasah kuparabisa kepatri kupangarti nyatana kisah dapalon kura Semar Badranaya sapala putra. Anuk diwari kula warga Semar ujuk ayah dina tapi ngasah ayah muju ayah dina sempah tapi buyo ya. Asya
Bararunga pemikiran gue ieu. Aku mah sabaraha ngaraos teuing naon ieu. Sararampang kana awak ngan meureunan. Da ai jelema mah kitu lin. Lamun keur ceurik ceubeuh ceurik, lamun keur ceurik ceubeuh ceurik. Ya. Ya. Ari ngamanfaatkeun boh ceurikna boh ceurikna. Supaya boh ceurik kita jadi ibadah keur urang salaria. Aya manfaat da jadi ibadah sabab naon? Luyu jeung pancen urang hirup di dunya. Nyata mah pati-pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lian tikeun ibadah. Mata tekadna ucapna lampahna mudah-mudahan sariring dering dumadi sarengkak saparipola teh kudu jadi ibadah keur urang salaria. Niatan jadi manfaat sabab panghade-hadena jelema teh jelema anu aya guna tur manfaatna demi kapentingan balaria. Sababnya bagja deui dina penting ieu opat dalang luar biasa jarang arang langka opat dalang di paenkeun sakaligus disapangungkeun silaturahim antawis para dalang, dalang senior, dugi ka dalang junior. Ayeuna makalangan di dieu nyaeta di lapangan bola Ciwaringin, Kampung Selar, Desa Ciwaringin, Kecamatan Lamahabang, Kabupaten Karawang. Walpukahna paguyuban pencinta seni tradisional, Kecamatan Lamahabang. Aru di sesepuhan ku pangarsana Bapak Agus Ramlan dinaraga hiburan rakyat gelar seni budaya oge kalaresan kasumpingan budayawan Jawa Barat anu parantos kakoncara di mana-mana nyata pangarsana Bapak Haji Dedi Mulyadi sumping di dieu alhamdulillah nyata ngiring ngarojong kana lumangsungna ieu kagiatan alhamdulillahnya. Rempok tisuklakna tisiklukna pada sumping penuh lapang oge sanajan deukeut astana di astana ge meureun ngiring nonton da urang meunang apa nya mudah-mudahan ye atuh ka urang astana ye nya wana wani wawu wana teu wani teu wawu nya di darat una jaya di cai jaya una sang ratu mut putih bumi mengabanyu mingkem ah mingkem ah mingkem balalageur gaib di dieu kawas gaib di ditu we balalageur nya ha balalageur ya pokona mah teh da urang teh kudu apalin gaib di dieu kumaha gaib di ditu kumaha nya ciri sabumi cara sadesa jawa da tutung biritna sacarana sacarana bilih aya cara anu teu sapu sareng urang dieu nedah hapunten nya ha urang saing hampura nya. Ha kitu urang balik. Alhamdulillah deuh. Rempak deuleuh ieu dalang ka saopat-opat. Nya parabot wayang, parabot ngomong. Oh, ha kitu ka dieu tapi tetep sanajan beda sirah, sanajan beda garapan, sanajan beda pamadegan tapi ngahiji jadi persatuan jeung kesatuan dina pagelaran ieu wayang. Salalakon di garap kopat dalang alhamdulillah aya Kang Awan aya Kang Apep aya Detira si bungsu luar biasa alhamdulillah regreg dunia pawayangan teh can didukung ku PWG ya pamiarta wayang golek di Karawang Bekasi Bogor Banten Bandung Bandung Barat Pantura Tasik atau keluarga besar Badranaya Subang atau di Pangalengan Kabupaten Bandung oge sarumping ka ieu. Bagja deui ya. Ya urang bagja keneh ya nya anu opat dalang deui. Cenah nya kalawayan hiji ewang. Heuh. Bingung di depan ari panakawan teh tilu deui. Heuh. Cepot ku dewe. Dawala ku Detira. Gareng ku Kang Awan. Iya nih atuh ayeuna mah anak samanta opatan. Naon di dieu? Cungkring karana. Cungkring aya mah ku cakil. Oh teu bisa sih ya cakil mah. Nah ieu mah nya atuh apa cicing urang digawe. Acak dewe mane dawala ada dawala cakeng Awan. Detira nya kagak ada tiranya kada wala
awan nyaka gareng, dewek nyaka cepot, tapi mana nyaka setrum. Mending nyaka sinden. Ayo sinden ke bagian lain ya, Pak. Ayang wae siapa? Lain kan banyak ke bapak wae dari tahunnya. Hitung-hitung ya lah. Hitung-hitung ngebagiakeun pangarisan bapak Haji Dedi Mulyadi. Urang keluar heula sok. Nyanyi wae mah rek. Moal. Pan sieun mah nyanyi wae ni. Sinteukop mah anjing. Tapi ini kompak sih deh. Ayo nama kita itu kompak dari mempecu sok ke Labu Dao nih. Mbok kurang makrum jadi huntuk. Malah ini ada muan. Keluar orang ini saya. Ini budak kena nomor lain itu gitu. Ini budak ketinggu ini sih. Iya, dia ke bapaknya di bawah. Nah, itu ngarona aja. Orang tingkatin ngarona aja. Tidak, ngarona itu sebenarnya lain. Dan sebenarnya pan kriminalitas di dunia mah moal leungit bener teu? Paling oge urang mah memperkecil ruang lingkup kejahatan. Meminimalisasi ruang lingkup kejahatan karena teh pan di antaranana teh teh ya urang tingkatkeun deui ngaranna teh kayak budaya urang teh teu. Nya jelas heula teu baheula deui teh. Geuna lain kejahatan we bisi aya nu teu damel. Disiain ngelahirkan batin. Kata ingatkan. Tuh. Nah gitu pak. Ah. Yuk. Yuk. Ngarona. Urang ngarona. Ngidar muri. Semir. Alhamdulillah. Si Raden sina, lara buat sakadeul mah teteh. Lamun Pak. Geus sempat kasihan kitu aye teh. Aduh, aye urusan mah kumaha diketek wae. Samun dia tumpu sadingetingan si Ajeul mah barudak kieu. Ya, Den. Pupuk Ki Udin. Wis. Eh, lain pupuk Ki Udin. Kinanti. Pupuk Picung, picung, ayam dadang gelo, dadang gula, dadang gula, ayam kuku mas parto, rumah mana, cikowai, kinanti, kinanti, kinanti ni gua bagi dulu, kinanti, suruh mana, udah letih, bisa ngacu, ngapo. Oh pasti kenti, lain kenti pak deh. Ngapu, kita muda tengah pentingan cumai. Kadang-kadang subuh oke, tegao kagusa-gusa. Komolamun kahanetan, najan
mereka teh aya harti. Aya pepeujeuh jero aya pepeujeuh. Mana teh pepeujeuh teh Haji? Eh, cicit anjing-anjing kaasa. Dagukeun, dewek teh Haji dagukeun. Eta teh nu bieu teh hartina naon da barudak teh kudu apaleun. Oh, nu bieu hartina. Nya eta mah hartina mah kudu paduduan, ngobrol. Paduduan. Eta mah teh diartikeun. Sabab eta lamun diartikeun pi pi omongan. Omongan. Heeh. Kitu. Tong lagu buat, tong lagu kuno eta mah euy. Lainna naon, Rek? Pinten teu oge urang teh kapengaran-ngaran kesenian. Seni teh lain yang seukur tontonan tapi cingan dulu tuntun. Tuh bener. Oh, seperti model kieu yeuh cocokeun. Heula yang diucap di tangan tekepan kei kangkang beunang baraya beuteubeul teu ieu patepung teu daek ku abu patepang tarapatanya eueuh di tangan yang meureun moal ka pangki. Aku gusti ngancik ngadiri tauhin esina sempengangkenangken mar menyemarakan dana alam nyaksi kena hade jeung bareng alam. Oh bapak orang kejana nyaksi matak semalam geus apa ka dirina lamun geus apa ka dirina pasti apal ka gustina. Oh jadi mana geus apa ka gustina mata ngarasa bodoh hirupna. Oh jadi semalam geus bau jeung gusti. Heeh. Geus sasalaman. Ya saya sasalaman deui deus. Eh pancik kucek. Kalau pahalaman mah perlu masa teh nyaho kudu ngawu gadon mah nya. Bener, bener. Masa lu pertanya sesat di jalan. Bener. Sentimen mah pancik itu. Adat, karena adat, ini segitu teh. Nah, jadi wabu teh lengan hati wabu sesalaman gitu. Tapi geus kabaju urang asup mah hartina ceuk meureun ceuk bahasa Indonesia mah geus bersenyawa. Hartina teh. Oh, semar teh geus bernyawa. Heeh. Jeung saha? Eh. Oh, ini halangan. Sugeun teh ka kodok. Beda, sanoe nu kagoro beda. Tah ditu mah nyebatnya. Kitu mah beda. Kalau sampai urang nu nyekeun itu pilih aya. Pilih nyakol teh anu. Saya naon dan mah hibur dieu teh urang wae. Tah eta mah aya Mang Kohang di dieu teh nyaho lagi. Mahari batang naon teh aya. Aya Mang Kohang, ayeuna mah urang panggil we Mang Kohang. Keprok kana Mang Kohang. Jadi cai di bawah cai. Apa jalan sekapal kawas kasunar sehat? Ayo apa jalan sekapal kapal lagi lagi ke bulu balut? Cuma cuma apa jalan satapa? Rek ngajung jung itu muda, mencari cari nada. Kita teka beli wedang. Tuh ingat? Tuh. Nobati umi toka di penuan pedak kuring kain pedak budak meta jajan ngaju kawan tenim
perayaan sabab geus gede tung akan. Terus nu penting mas, nu penting mas kumunta ngaserat kumitoha rekandalkeun pangapisah main wayang dagang sorak penghasilan teh sapira cukup meuli sate domba tapi mun aya milikna pamajikan mah hayang dua.
sebagian dia dirahimkan sapi ya sampun perata. Gugur terakhir teraya ibarat di angan ayah pikir saya naon ya teh menak turwaru empahin kasaun butuh ayah naon ya teh sepuh iya itu mana kumaha siu nah adanya di negara Astina kayaan kumaha ya di negara di negara Astina emang kumaha itu sepuh begitu. Agung di mah tiga belak tipi siapa tupak tengah tipi dia. Ya di negara Astina tekiwari ke santara jawa bapak penyakit ekor koma. Ulu kata raja penyakit bencana rute mewah anu hesegerna. Gusti nungur bengala panginten seger bencana. Tak itu. Ngirim bela sungkawa atau sepuh ah, syukur, syukur kata rima atau oke syukur pilih ayah panginten anu panen lukikin maka ayah mau ditepuk warung pagi tak gitu ini kailen kiri kucikir lempang lain kabawa kecurun sakil lata kaya alitan tidak ada Astina kurawa sakitu ngerek-rek leres ngomong-ngomong tak gitu sobat tak gitu sobat tak gitu ngomong. Oh, itu teh sobat ya. Selama sakti, eh kalah belum ngomong. Solmit. Solmit. Solmit, sohib. Sohib. Betara sih itu juga. Betul. Tak cekia. Di sobat, ngarana hamil dur galapati. Uwah doi. Panyakit wabah bisa hilang. Lintang tikudu. Numalkan hiji jelma. Numalkan hiji jelma. Eta dirinya, Pak. Numakeun hiji jelema. Jadi maksudna teh tumana ku jelema. Tumana teh kudu ku jelema teh bisa. Itu dong. Oke, sepuh. Kagapun den ye. Udah tenang mane. Para luna nu ka Sunda, biasana ieu mah biasana dari tuma mah pan biasana geus sato kitu teh. Biasana mah. Mehideung, mehideung kadang-kadang ku hayang samani jeung sajabana ngan kulantara ieu mah. Extraordinary spesial naras dan katara jang bawah tereng seletik tsunami sagara sabadarat datang ka dieu naras kahuruan gempa di mana-mana tah nyawa teh kudu ditumalak ku nyawa deui nyaeta ku nyawa jelema ulu saha anu kedah jadi tuma di negara Astina teh sepuh kuat kulat teuing jeung ieu kisobat ngarana angin tunggal pati menang tetap abrata jeng sajabana di sangar pamojanya sajabana yang aduh gue itu bakun teh lintang ti untuk manis man iya nak maksa teh kujisi mabi ya kusilai tapi kade ya ayak seletik jeng gede nah oke pangganti mawa samaya redwit keluar kana ke pamane sepot santunan teh sudah waras sareng garanti HP naon teh hakan derajat pamane angkat ka duit samaya ieu bapa mane wayahna da ieu teh keur kasejahteraan atawa keur kasalametan nagara Astina gede teh pahalana oge ieu aya samaya wayah terima bapa mane teh teu beuna cokot ah bisa nyen roteh syukur cokot goblok cicing teh boleh kita coba. Teh, jangan cing ngomong aja. Rio, mana semalam cara ingatnya? Ih, isi mabri mana? Gaduh budak, isi mabri tesur. Ya, panginten. Jangan kene, ka budak korah, isi mabri baju. Tidak ya, teupaya kuman budak, weh.
upami saur budak berendi dina di simabdi maka upami ente pada panginten budak yang kabogar nyaho kayak gitu mah cepat bayar tapi kan jadi bisik sampai lihat kurang kena di taman deh main saya bilang hatur aja unuhun laksa ketiga pinggang reng reng kemana kudewe makasih pak temen siapa masuk dibikin ini naon siapa tak kau nombor duit paralun anu kasuhun hampura anu diteda uninggali anu kapamri syalira neme parantos ngadugikin pamaksadan kahartos kejisim abdi yen purwa syalira sumping kadiatin yang etak badai mentak utek pun bapak kamu tuma di negara syalira keres itu pisan pak, kita ngerti mana ini malahan badir gentosan kudui semeliar malahan badir dilakungan kita mahan baik kan kita mahan katapi kudu simabi eta artos anu sakitu gede na kamu abdi menguping oge kakara meliaran-meliaran kamu nempo macan pernah tapi bawira simkuri ayina upami badai ngabalik tungken ngenaan kanyang akan jadi bapak dan yete pun bapak teh buruk-buruk papan jati sanajan pun bapak kia bentuknya sanajan pun bapak kia tapi tetap anu wajib dihormat didama-dama dipunyung puji si mabi syahadai anu nyerah ka bapana lintang di anaknya siapa pangeran mereka hampura kaya tanya lemah lamun eta jelema tanpa menang rido hampura indung jeng bapak kardos ngerti kepala badinya makanya kaya resi atau mematahan itu siya semohon sanes mematahan di si mabi me sanes pade mematahan ngenok kamri mitah kojai kahaya sanes para lun tadi oge nangin iya mah tumali sarangkanya akan jadi anak kakolot kewajiban anu jadi anak kakolot ala penjadi anak kakolot teh kumaha apan kena satu tumu taat dilewat kami jadi tercepu kudu hormat ayeuna pun bapak bari dipaehan anak model kumaha anu kersa mikeun nu jadi bapak pikeun tuma batur ayeuna mah kieu we urang balikeun di situasina balikeun kumaha teh bayar Aisyah teu ngaleh dieu di sim abdi di lembur teh arasan aya balong ieu balong teh eta teh bencana wae dipaokan wae ku batur heeh terus eta balong teh numutkeun gaib ieu balong teh kedah ditumalan nya eta ku sirah dorna ayeuna mah kieu we kurang tukeur we sirah dorna jeung sirah pun bapa bade kumaha beh teu kedah dibayar ridho teh lamun salira diteuk-teuk beungna ku abdi kumaha tah kumaha pamah hayang jumata ka manjarkeun aing rek di aduh ampun rek dicukur guling ini mah urusan kanyaah, ini mah urusan kanyaah. Nah salira bakal mikeun moal lamun atuh tong salira pun anak ge pun tua putra aswatama ku jeung si mabdi dipenta bari diteuk-teuk beungna dibikeun ka ucing kumaha ya ngekeun ku sia-sia abong sangsara hirup teh sia sumohon aing teh di dagara astina teh di jama-jama deuleuh aing teh kuruna kurawa panawa panawa kurawa nepi ka hurung nantung siang leupang jasa saha sumohon lamun lain jasa aing ayeuna kieu emangna hak asasi manusia teh rek diukur ku tungtung sapatu ente pedah ente gelar resi pedah ente gelar pandita eueuh belebung sadil teu kasarea kemana karep sia teh igi-igi santri legek-legek pasantren ari kalakuan model kitu ngaku-ngaku santri nyarita di ulali sangkan batur kataji sing horeng sia teh tukang dengki ngaku-ngaku pandita nyarita di raka-raka sangkan batur percaya sing horeng sia teh tukang aniaya dege kumaneh dor emang ka ieu cicingeun ayeuna bapa aing dipaehan samemeh bapa aing dipaehan tah sigareng heula paehan nyantong tuh meniki si joran apa darah murah nyantong hati sih ya cari hati kena omongan aing ya hati neon ya dengitkan bapak manis teh hati korban kenek kenyalamatkan jutaan zaman dengan asinan teh
cek sama itu teh. Hah, cek kurang astina. Cek kurang astina teh kudu make uteuk. Kurung lomba make uteuk ka pamane. Tah, dengekeun ku si lain. Sagalupa kajadian teh ulah dileg-leg sakaligus. Sabab di nagara urang diurang teh nyaeta ngabudayaan, ngabogaan budaya api. Titik, lintik, nastiti, tatar, naon teh, ati-ati, nete, taraje, nica, kamalan, nungsi, lari, mapai, bukti. Ya, balapak kena disebutnya budaya api. Saya gak lupa, oke, kudu dibawang, diutahkan. Ulah dileg-leg langsung, atu. Saya gak lupa berita, teh. Eta tepi si ho. Saring hela. Dipilter hela, bis keburuyan. Utek semar di dia, lain yang arti utek secara fisik, tapi merenang. Jika itu kudu make utek secara pemikiran semar badan lain. Nah, apa pasian dia kumani ke masyarakat, apa pasian? Sekali di dia masyarakat, ayem tentrem kaum buruhan teripuh padagang pada sugema patani pada mukti ingon-ingon pada mulang kakanang na sewang-sewang tawis di negara telayarina kayan ayem tur tentrem. Sabab naon, sabab make pola pikir untuk nesemar badan aja. Tapi kita anu ngajem di nesidara naon aing teu ngarti, naon maksudnya tiba heula aja. Nah, eta teh kuncung. Dengingin usia. Ya, ari kuncung cicingna di tengah-tengah, sing horeng di tengah-tengah teh, nganung harti si negeri tengah, anceng pacet teungut kelinguan tegedak keanginan, istilahna istiqomah. Nah, pemikiran semarna kudu istiqomah timimiti tekad, ucap, lampah kudu istiqomah, nyalopak sumener karena hukum-hukum anu pertela kakara negara bakal bener, lalu kape timimiti pupucuk pemimpinna luhuran lebih kehadat kape masyarakat tim pemimpinna sumener deh balik deh karena hukum-hukum anu pertela nyata lungsur, hukum anu lungsur di ajali lemah pun ngebukti tuduh ayat-ayat syariat yang merupakan kitab dengan kendus lain dor lain itu bro iya ya maksudnya ayin kudu kumahadu yang mulai dipaksa ngeh tau dililangkan kapayun kan kulapawet gue saya nama kiwe ayinah ayah dua cara yuk namun isya dimulimu kopaknya dipaksa kuai ya ya betul tinggal yang reng-reng itu wau pala wadiah balap tak urusan gelut masih gareng aing boga jeger. Urusan gelut masih gareng aing boga jeger. Reng, kahareup reng. Pak, naon ya? Mangker, Pak. Ayana. Senajan aing pangkat DRT RT acan, senajan aing lain hancip-hancip acan, tapi urusan harga diri, urusan menjadi bapak, tau pati jiwa raga, eh nyawa penting keselamatan menjadi bapak. Kapayunya! Oke, tenera! Oke, senajan maneh halaki langit telangan jagat aing morek munur sasiku mangecek satu jam beda. Salamur ketrukul di tandean bae. Salamur tebaritis ketrukul di tandean bae. Ayeuna sorangan teu sana ka goblok sia. Eta urang siap urang teh. Siap bani. Urusan ieu mah sia. Oh,
pangeran teranami di bongkok ne. Tidak manusia. Semar Badrana ya sapala putra di kurungku sedanten. Sinatria kakasih bayi suta kawan datang nirat tangan demam datang nirat tangan demam datang nirat Maritis bebendel naga kaksa. Tuh, maaf. Abung jamaan sangsa toleh dikakayakan. Laras, untung kau lakan itu. Tuh, kungsi kalam suhul. Aku tinggal itu rek. Mati itu ngapai perang. Sesek dan perampak tunggal. Tuh. Tuh, dia nama kamela ya kau lah. Bambang Bayu Suta Pawana. Tuh. Tidak dengan ayin hayum ajar musuh seru. Wadah balap putar saksak mahum bin adar kau. Bukalah pati. Bukalah pati jengkau lagi jika bangsa. Gusti Gumur Bengal, paingan cekatrangan ruksatna alam dunia teh kulengen-lengena manusia anut bertanggung jawab. Singhoi, lainnya ruksat lingkungan wae, kancak. Ruksatna alam dunia teh iya oge, ngaruksat. Tatanan anu geus aya ngaruksat. Harga diri jelema ge hiji tanda-tanda karuksakan dunia. Laras, gede teh. Mang cepot. Ada. Itu di saung kasar. Aing ngregelut dicalukan heula debut. Aya wae newon-newon teh. Syahala. Ngenalkeun ngaran kaula Bambang Bayu Suta Pawana. Bambang Bayu Suta Pawana. Bayu Suta Pawana. Nah, ini tidak apa-apa itu pada pintu utama secara murah-murah kurawa. Iya, Pak. Kau lah bisa apa karena saya akan patah kejadian anak tumi bagi itu marikis. Lagi? Tak, kau lah dari kanan ngebela ke sana. Ditarik, memang mau alamat kalau bergelak aja. Nah, saya ada kemah itu. Kau lah paling sebel ningali jelemah anu bengar, nindas jelemah anu letih. Nah. Tentunya di Simabi mah ada orang yang panggitan daya buruh, nah ada di makil. Man, kau lah kan papa-papa. Esturin cilik putih selakaran kau lah bikin ngambil aja. Ketampi. Nanti tinggal duhur, dan nanaun, upami gitu buruhan, Nabi. Nabi keproduk pergi buruh. Dengan urusan Tuhan kini bantuan kaulah dengan eta jelema anu ngaran Durgalapati bagian kaulah saya mangga ayo kakak
barang siap. Coba-coba kendawa. Tiwahnya kok. Ayo, maju. Waduh, si kena genep. Ada yang ngejo, kerok.
kak ceplok ceplok jo lilis jinau. Teknik ketiga. Cerita orang itu atau si goblok. Mahal. Ya akan dengan akar-akar. Ayo. Lo coba-coba hayo jeung kaula. Saha sabe? Saya jeung kaula. Duk nama, duk bela pati, kerletik. Modal sampean coba. Yang mengingat unakun aksi Pancasona. Pancasona bisa sarangu kali mati, sarangu kali hidup. Gitu sarangit. Ayat melaju. Kakurakan aji pangaman ikat tepihan. Lajeng waya si maha prabu batakas natu minat. Jatuhkan. Aku lingkaran raya.
dipasangkan kunjuk Mahawisnu. Cileureun aja. Rumaos. Barana kalau weh sampai. Mau. Saha itu anu keur ngabadegan? Hese ditarakna. Kantuna. Kumaha eta anu mah teh gawe? Rumaos. Lintar di kukau lah iya ulang cakala. Mangga nyagakeun. Alis. Mangga nyagakeun. Si Mahaprabu Badra Kresna ngalugas wangkingan sakra udaksana. Lajeng wae dipentar sakra leungit diri saya tiwana nusa nyata ye Prabu Durkalapati kepek nyata jangan jantan sukma akmara dasa muka dasa muka asli. Yen kejadian pangeran sadayana telaya nunggu badir juga sagala perjuangan kudu make pengorbanan dina pengorbanan kudu ngaliwatan susah payah dina ngaliwatan susah payah kudu ngalungkung kalangkungan ikhlas jeung rido tah nu bakal dugi bakucu ikhlas jeung rido juga sakitu we diwak saparakan jatuh patara mudah-mudahan sakali ini sadayana ulang yecimi tetap menina rahmat syarat keturung Allah subhanahu wa ta'ala. Salamat anonton, salamat anonton, salamat sakitu piopat jalan lakum sahur bahaya syarat tinggi diberi sahur di sana tetap sana 100 kurang desa patepung lawung deh hatur nuhun cat.